Kitu maca salawat Fatih tujuh tuturkeun Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqqa bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim ustaz ji eta salawat Fatih. Jadi aya dua eta teh segatna teh hiji nasiril haqi bil haqi ti mama eyang cibabat mah wan nasiril haqqo bil haqi. Ji dua ngawiridkeun la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ati sing manteng ka pangeran. Ya, sing manteng. Daos nyangakeun sadaya-daya urang teu tiasa naon angin anu ku Allah ditiasakeun. Urang teu terang naon-naon angin nu ku Allah diburukan. Urang teu gaduh naon-naon angin nu ku Allah dipaparinkeun. La haula wiridkeun sapoe sapeuting 313 kali jumlah para rasul. Sabar kali? Ya, ayeuna teh meusing geus lulus oge sakola loba nu susah neangan duit. Geus beres sakola, geus boga gelar susah neangan duit. Aya nu susah neangan jodoh. Susah jang. Tah meungpeung aranjeun mah budak keneh. Ti ayeuna wiridkeunana, meh engke tinggal metik buahna. Ya. Sabar kali cenah la haula. Sapoe saputing eta mah 313 teh. Erek diwiridkeun peuting pek, erek beurang pek, erek dibagi unga atau salat sekian sekian jumlah jam leh sapoe saputing 313. Mun shalawat Fatih mah unga atau salat 7 kali hadiah we nya. Alus nama kajungjunan alam heula. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syaulillahirul fatihah teh kitu. Teras papai biasa teh ketungtungna mama eyang cibabat hadiahan apa nya mama ajengan toha Kiai Haji Ahmad Toha apa pek hadiahan pribados nu ngaijajahan ka aranjeun pek ya insyaallah tah bisa yang apa pribadus mati budak. Alhamdulillah. Ku apa baheula teh diijajahan eta. Terus. Nepi ka ayeuna jang da eueuh nu poho elmu teh. Ti budak. Ah, ti memeh sakola SD SD acan. Ya. Ti memeh sakola. Pribadus mah SD kelas genep teh geus ngawuruk Ihya Ulumuddin ja. SD kelas genep. Tuh. Teh teh anu poho sing khusyuk. Rasul hadirkeun di payunan urang. Tong ku lalaki, ku urusan dunya entong. Pusatkeun terus ka Allah. Ke ku Allah ge, gitu kan? Ku Allah ge digiringkeun dunya teh. Ditenok cenah dunya teh ditenok teh tah mun dina muning mah si irungna dikitu tah nya ditenok teh dunya teh nepi ka tunduk tah dawamkeun la haula ya tah ieu mah pek geus kolot oge wirid nu bieu pek bae tah ayeuna rek diijajahan ngan hanyakal nu hees moal ka ijajahan ya
Kop kupingkan ajaztukum ala hadhil ijazah. Kaulah ngajazahkan ieu dua doa ijazah ka aranjeun hiji salawat Fatih. Kadua la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sakuma geus ngajazahkeun ka kaula guru-guru kaula ucapkeun qabiltu ijazataka. Abdi nampi kana ieu ijazah sareng insyaallah bade ngamalkeun kana ieu ijazah. Baik rasakeun ku aranjeun ya. Rasakeun ku aranjeun. Dawamna ti ayeuna eta la haula 313 urusan dunya dipabarikeun ku Allah teh teu kudu hese heula stres neangan dunya kitu ayeuna teh teu kudu dawamkeun ti ayeuna eta terus tuluy engke teh ku Allah dibere ilmu kana ati teh dibere ngarti kana agama kitu dibere ngarti we dawam salawat eta insyaallah. Geus sakitu karunya euy hees we geus beres mah ya ta ayeuna urang tutup ku doa urang doakeun putra putri guru urang sadayana rumah tanggana sing runtut raut rumah tanggana sing mulus rahayu berkah salamet sing park rejeki jauh tina balai sing mulia doakeun doakeun ya doakeun sing pinuh ku kabahagiaan sing dijaga tina sagala kagorengan sing paranjang umurna